ngis lila tak ambrok di siren-ren yo. Terus puluhan tahun. Cina bengi ngadengnya beja, aing siren-ren teh cina oge. Terus boga warung, ayo nama. Terus boga restoran. Coba ke aing wawuhin kena itu siren-ren. Tinyahon aing ges, wuhuhuhu. Imah nage kuat ges ngumpuk aing mah. Di kelantai nage batu malge dua, nanti cilu. Aing mah 40. Aing mah hayang ke lantai ke 40 geti handap kuat trek 2 minggu lempar nah oke. Sirenen mau dibawa ke imah aing mah tuh paranas tiris mondokan bitis nage. Aing rek nyobaan ke sirenen aing nyawuhin gini teh ke aing ya. Siaku aing. Leleket sirenen. Sombong sia. Minggu babi ngepet meren boga rumah makan. Saya tak ingat ke aing. Astagfirullah, ucu. Terpercaya. Sane sih, mah. Hari sia. Otak saya ke semarurah, kan? Ya Allah, ucu ini gilis. Ampun. Ayo, turun. Ayo. Mau lagi, iya mobil, mau. Gusti, Allah. Ya Allah, ucu ini gilis. Ayo nama mama mobil. Ampun, kemana wae, Ece? Kemana wae? Kumaha nunggu harta? Ya, buru-buru wae. Ya, hayu, urang berasa gini ada tangan Ece. Yola. Mimpi sih kedatangan Ece ya Allah. Aing aja. Ini gelis, ampun ya mau berganti deh warna nah. Ece, jangan yuk. Ampun, ini kota Nero, Aing ya. Kau anak kandoi Ece. Ece, diam. Ampun, cuy, tak dipakai sendalnya. Ini tetap di luar. Tetap di sendal. Aing mah kemana-mana dia terlalu buka sendal, Tara. Di sini mati ke, suku aing meletikan. Wah, cu, buka helah misteri. Safety, aing mah orang kaya, temenang di barang luka, aing molor ke kuat di sepatu bot. Aing gak di dia rumah makan aja, kudu barang resih, temenang kotor, itu sih. Senang aja di sini cantik kocok, jalan. Yes, siapa apa, aing mah turun karpet merah. Siapa nyawa karpet merah. Turunnya aing, wuh ala kembang kuat jumbara ala batang kuburan anjar. Kembang, rumah lu kembang, seteh. Ya sayur lu di buka hula sendal mah. Iya, meni cibang kekara kos kio oge. Nah. Oke, jadi gue orangnya kaya ini, Cuk. Jalan ya. Meni, gue kagak nahon anak di ukte. Aing wak ala batang golek nyot nyot nyodan pisan. Cuma aya nyot nyodan cuman saeutik mah. Rumah makan naon pas kieu si sarenren. Tinggal rayot lampu ge parareot kitu juga kleper monyet. Naon bejiga TK. Kebayu tak belang-belang, sakala lupa ia juga agar can jadi. Nah, orang sebotol makan tu memakai kaca, kape memakai kaca. Mungkin keset nogi 4 meter setengah, jangkung ada batan spring bed.
Hih, aing mah. Sebel aya kotak amal. Kotak amal naon ieu? Sama yang rumah makan teh minta sumbangan ongkos. Aduh, kotak amal bak rumah akuarium batu mah alus gede. Naon eta mah? Make kotak pos kitu. Sugan teh aing mah nyaan ka rumah makan teh anu di tingkat rumah makanan ge. Pos kieu sirenren. Tapi alhamdulillah ya kemajuan meureunan menerajin meureun jiga nama gara-gara salah kina sirenrena meureun daekeun nungguan lilin malam Jumaah jiga nama sakalaan gantung-gantungkeun pamantes maneh naon sih tong pipinya di handap mana diuk di handap iya geus teh sia nyeun di dipanan pos kieu aing ngarese. Bebas tuh Bang Harma. Maku mah aja bebas. Urusan aing beberapa. Orang kaya mah bebas, rek make di mana wae ge mau nyaram. Sabodo aja rek ngomong naon ge sabodo. Pokona mah urang mah atoh aya eceuk ka dieu di anjangan warung urang. Ieu urang asam nipu sia, Cuk. Rapet. Tolong. Coba urang nyabang. Ih, sama ulah. Tong dicabak eta mah. Ngajaran. Anu beunghar ye ngajaran anu beunghar. Geus ya? Oh, ka pantesan. Sia ka pantesan. Tu geus ya, Cak. Lain geus teh. Geus ya tinggal itu. Nya, ikut urang lah. Siga si bocih. Geus alus ye. Ye urang-urang mah. Eta minjem. Sumpah dua cubak-cabak wae alih izin heula jeung proposal heula sia. Kunaon kitu? Kartu serbaguna heula. Kunaon? Sia izin nyekelan barang urang yeung jauh teh. Oi, oh kudunya nya eh. Lu ku kumaha heula? Aing meunang di toko beras ieu ah. Gusti, ai euceu. Ceu ieu tingali ieu gelang alus, Gusti. Loba keuh. Kunaon? Ya muni ngalapan. Kunaon ieu? Bising kotor ah. Hukum kan sama sok eta deui ah. Tah, ditinggal ih, Allahu Akbar eceuk ih. Aya Gusti ye. Urang minta tuh hiji. Kana eta nu ieu eta nu rawis-rawis tah, ye. Maruk murah meureunan. Asa baraha sih? Mahal geus teu dibayakeun hargana sia. Atuh cuk, lu jamna oge jamna. Gusti jamna. Los Angeles. Los Angeles. Semua luas lah, kemana-mana gila. Itu yang tinggalin di berlian, Berlian, maknya remeh. Kusya ada lah merenang, bisa ngebedakan. Mana remeh, mana berlian. Oh, berlian nunggul aja, Gusti. Iya. Ayo, kurang diri. Ah, tak asungnya. Itu hadiah aing ulang tahun tak ieu ti anu urang Israel teh. Tak ieu mah kulantaran itu gunung batu di Irak mere ieu. Oh di Irak. Ieu teh naon teh ngaran teh giok. Oh giok. Bisa kusia gegetup giok teh. Tak ieu mah ti salaki urang anu di Meksiko. Oh iya teh. Iya di Meksiko. Dalam lantaran meureunan sigana pamajikan aing teh melalanggik meureun lalentik teh. Di asupan teh ku aing teh mahi goblok. Waktu genepan anger temahi. Coba aja kejaran urang. Heula. Lah, ta. Kajempet ce. Muntang seteh ah. Ieu mahal tah nu ieu mah. Ieu mah aing nang meulina jauh ieu. Di mana? Ieu teh poho deui aing. Oh, tapi ka bodas ieu poho. Tapi ka rumek kita aing poho tah. Ieu mah aing ujung urang Jawa salaki aing tah. Oh, eta teh. Urang Jawa ieu mere ieu kuat loba tah. Bener. Oh, terus ieu sarua ieu oge. Ieu orang mana ieu? Di mah dia hanciki goblok. Ya karunya mah ieu hubaturna sateh. Ah ieu.
Loba ieu pamat ieu tepati batu bara hasil batu bara mah batu batre mah batu ginjal sia sia milih di mana arek batu ginjal mending kene geus sia mah aja ya aye teh agena di mana sih apartemen cuy, di apartemen. Apartemen ulut kandang japati gua ngizin apartemen. Sia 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 we. Kurut kandang japati walet di gereje. Nih, walet walet maksud teh. Oh, walet. Walet anjing nu urut walet. Gambar. Heeh, urut walet ku aing diboli di jual apartemen. Oh. Jadi pabrik bihun. Apa nu walet mah bihun. Tanya wae pokoknya mah aing ayeuna mah imana oge geus cai mah lulu cai hukum cai aing kolam oh ye irha tuh urang aya lamun ti gerbang ka panto teh make bargas nyaho teh sia bargas bargas nyaho anu dicengkol teh eceu mah buat teuing cicingna di eta di sisi jati luhur ye bisa ka aing diroro kidul. Aing ada ngebeja. Aing lama cenah ge si renteng geus boga rumah makan, cenah geus boga warung, pokoknya mah geus maju, cenah hirupna geus henteu unjam injem wae. Amin. Aing tolu alhamdulillah jiga nama cai teh maran tong ka gunung naon, teu teu jelema. Eta aing mah boga, ha? Aing mah mana? Ye, aing mah kan aya nu jatuh cinta ka aing. Oh, jatuh cinta. Heeh, jangkung badan. Buta hejo meureun jangkung badan. Wah, wow, alah pokoknya mah yang dilamar. Oh, ucu teh. Yeah, mas kawin lagi lisung. Lisung. Lisung bisa nyaho lisung. Ante nu tuan parete ya. Wah, nu kitu. Kira aku lisung. Dina emas. Dina emas sih. Mati, dina emas. Ana ge eueuh aing teh telan nu galpo. Jadi bea. Itu cek minta mula, asaan mula. Itu rek dahar naon di urang. Ayah dahar rumah lupa. Ayah naon-naon, bisa di warung ayah naon mungkua. Ya, aku aja di mula. Nah, aja di mula, dahar rumah. Yeah. Wah, ini mah itu kampungan. Kampungan kumaya. Ayah mah paling pesen wae oge. Paling pesen ge rendang endog dinosaurus boga. Terus ya. Ayah mah paling dahar eta. Renang dong dinosaurus aing mah pais kuda nil boga teh sia pais kuda nil oseng-oseng badak tah aing mah aing teh nu kitu aya di mana opor gorila boga teh sia opor gorila nu kararitu tah kan biasana di batur mah aya ayam geprek kos kitu nya aing mah aligator geprek boga teh sia. Begitu dicari cak piton. Aing sukinya hoga harus kosih peti mana? Iya, aing mah pada tuang iya atuh kuliner. Aing mah ka mana-mana, kabar di Afrika menang sabara minggu aing. Nanaonan sih? Nya eta anu keur eta teh naon teh ngaranna teh nyisirkan gajah. Ujung jarapah ku aing. Ce, ieu teh menu ulah dipake geber menu ieu teh menu. Aing mah itu rumah makan teh wa ASEAN. Eceh da urang mah ieu mah rumah makanna leuleutikan. Lamun wa ASEAN ku sia kenteng buka-bukakeun kenteng. Jangan ke hujanan ieu hujan kapanasan ieu panas ieu. Teu biasa kieu hararedang. Lamun di mana-mana ieu AC we AC. Untuk aing aing gede gini angin malulu angin. Eceh minum heula asaan heula aing kamari tas di Jawa aing. Heeh, sok minum heula, minum heula, minum heula. Mana? Cai naon ieu? Cai enteh. Cai enteh. Geus teu asu. Geus teu asu. Cai pii onta. Menang, ieu mah geus teu asu kampungan. Ieu ucap sah ieu mah cai enteh na ge beda jeung di Batu. Saya enteh nage enteh nang nang ada dak ngalah. Tua wae enteh. Setiap anak oge. Sok asaan gue lah, ya mah ya amis-amis nang gitu ya. Nah, nggak saan ya? Mana enteh nang ewe? Mana cuma enteh? Ayo, dia tuh.
asup. Jangan asup. Aing mah biasa sih mana, ya mah apa tadi yang demikian deh. Ya. Cai narik dahar naon atuh pasti rek ngaborong ke Cek mah. Soalnya kan Cek mah ayeuna geus loba duit, pasti ngaborong. Kita pesen ka loba. Teh. Nya Cek, dahar naon? Pesen naon wae? Loba teh. Disangka aing rek mamarung bari loba. Nah kan Cai rek teh di jelema bener pasti anak buahna di imah loba. Terus dulur-dulur Ece merenang itu tetangga, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Bupati, dibaren ya Bu Ece. Hehehe, nyawa nansi mah. Kan Ece orang kaya. Udah tunggu dibaren Bupati, sete, habis bunga gaji, matur mah. Bisa Ece, kuyuan, dana. Yalah ya nama, wis kanggo ka dieu aing, aing nyawa ka dieu aing ambruk jeung sia, aing nyawa perkembangan usaha. Geus lupa ngeunahna di dieu naon. Nu pangmahalna pangeunahna naon? Pangeunahna teh di dieu teh daging hayam. Daging hayam. Ayam penyet, ayam geprek nu pang anu yeuna ieu naon teh ngaranna teh Ce? Nu pangeunahna teh nya cobek. Cobek laut nila. Paling loba di teangan. Oseng genjer, oseng kangkung, jengkol, Ce apa jengkol? Ayo rujak sapa tubuat, rujak sapa tubuat sia bogat teh. Ayam. Si ayam eta ayam sarangan apa ayam tetangga? Ya menang meuli atuh teh ayam. Oh, jadi si tetangga paruh cokotan ayam mah bisa dagang-dagangkeun. Engke urang jadi pencuri meureun. Pencuri seti bawola. Ya, Cak. Tadi teh aya oseng genjer, aya oseng tahu, aya naon teh cobek sabala rupa. Hiji wae ayam goreng. Hiji, we ayam goreng hiji. Maknya aja mah benghar ayam goreng ngumpul hiji. Kudu meuli sakaramba aing ayam goreng. Geus boku sorangan. Ya kan hiji boga makan mah boga dulur mah nya teu dibere. Barauh. Kan cek aing ge aing di gerbang ka imah teh bargas ari oge. Jadi eta sorangan di dina teh. Barauh. Eta sorangan hiji. Sorangan we ngasaan jang salaki ke ku aing di bareng sacili tewang. Dibagi ke tukang kebon, tukang naon mah. Nggak nggak saya tanya aja, ini panggian kena lasak gedeng. Ini yuk. Hah? Ini yuk. Kalau di jalan mau lupa mobil, ini kata enggak, kata kata kata. Ini maksudnya ada dibungkus, ada dahar di dia. Dibungkus, dah mayit, dibungkus. Siapa? Ada sih kumaha. Gue dibungkus, ya dibungkus. Ini apa sekolahnya? Dia jalan lah. Iya. So, enggak yang nyaho. Lila, bang ngadang hiji ge. Iya aja. Eh, geus jadi. Geus jadi. Hiji wae. Hiji, pake keresek kene. Oh, iya keresek. Aku geus teu biasa sebelum keresek mah. Pake naon tuh? Peti, aku biasanya pake peti. Ya, itu kan iya, makan warung leuleutik kan ya. Itu kan ayeuna geus beungar, loba duit. Cik atuh, Ce. Ece pasti ayeuna ketabungan lain tabungan simpanan. Pahit sia, Ce. Ngapain? Ngapain? Pasti ucu lupa duit mah. Kurang atuh pinjaman modal atuh cu. Tah yang teh. Kan ucu tuh gegeber wae yang di pasangan aset, pasangan TV. Terus di alus-alus menungna di lobakeun. Siapa tau kopi weh yang loba menungna. Maksudnya dah haruna meloba pilihun cu. Kurang-kurang modal. Ya, dengin ke Musya. Tahun ieu aing teu nginjeupkeun. Tahun ieu mah teu nginjeupkeun. Terus tahun ieu raha wae nginjeupkeun naha? Kumaha kahayang aing? Mun cek aing cara hayang nginjeupkeun tahun ieu cara hayang nginjeupkeun aing mah mawa ka. Ieu mah nya ka somet mah ieu tega tuh oh, cing ikan hareudang geubeulnya. Hareudang, hareudang panas, panas selalu selalu hareudang panas. Heuh, makana ceu raha yang atau minimal pas angin atau ente AC OG gitu nete kaharudangan dia teh hujarajan teh tundaan hihid awi bisa ugal meja ya kan kita sok kawat keluarga si anak mama ayah parubut hihid di nasa meja ya kusia tundaan 12 bukan ugal meja cuma hari hihid umur kabe ngadon dikipas ya kebener jajan ente
Atuh cok, ini mana orang? Ampun, disampurkan teh sugan teh. Arek berubah sugan teh anggar wae pangawean sia kos gitu. Berubah jadi naon ieu cok? Lain saya ingat teti baheula tapi ti balangsa tapi karipuh tapi kasangsara ngan ngingga we pangawean sia aya teh anggar ninjun keneh wae nya sugan kan eceu mah ayeuna mesti di orang kaya teripuh keneh kos urang usaha cek aing oge lamun hayang beunghar usaha ulah nungguan gebro duit ti langit da moal murag moal cek teh usaha sareng ngajual-ngajual pantai selatan tuh apa geus ke usaha. Meren usaha teh kudu aya modal. Kitu maksudna urang mah nginjeun tambahan modal. Geus lamun duit kang geus sakumpul urang ge pulang teh ka eueuh. Geus si Ari ingat. Sama nubalak-balak ya beas ke aing. Ah mana itu ke aing lagi. Lamun di teu dilebok mah ku sia bagus jera dipare deui. Buat panen deui ku aing. Ye ceu kan urang mah solmet si hidup semati ti baheula oge ceu. Sia ngomong si hidup semati. Ayeuna ceu beunghar urang ulah ulin kayak mah aing mah hese ki parahu pargas yang paling kalau mun kedar ini tuh kumasa anglongan jojoti di usu itu teh Sumatera kumasa berarti mah kan lamun beunghar kitu mah pasti aya nu ngajagaannya di jaragaan satpam aing di hareup dalapan gigir dalapan tukang dalapan. Loba-loba tengcil? Loba alamatan arek pemilihan kepala desa. Ya, terus orang ke lamun ulin ka imah Ece, orang nanya kenang ke sahakan itu? Princess! Princess naon? Princess Pia! Pia! Princess! Oh, ngarana Ece tadi gitu teh? Anu sukuna teu antal katane gitu. Akan aing tadi dibagi sesendal wae. Oh! Satu. Padahal Ece tadi naik ka dieu menina eta tapi gini ngarana sukuna hideung. Hah? Sukuna hideung. Sendal hideung ngararapel encetna. Mun ieu mah mun ngaran ka sendal morolok aya. Ye, eta mah lain eta sumbangan eta. Di pabrik sendal. Sanggo si ah urang arek budin ah kali itu jeung salaki urang jeung mit ajeung indung bapa urang. Terus aja yang tatangga urang narik arulin ah kali ya. Mubusing. Saya balik gelar, ini harus nahu, harus amprok ya. Harus berusaha, harus syukur. Ayo mah, itu boleh ngadoakan. Oh syukur atau cek? Ruhnya cek? Oh, oke, okay, orang mau lindah lah ke dia. Cek. Kawan? Iya, jangan dibayar. Ye, ayo bohong. Tak. Oh, doi. Sama rambut ya? Kata, 27.000. Nu mahal atuh. Udah, udah diurang mah marurah, cek. Ya, murah mah tuh ngeunah, ayo mah nu mahal. Ya, oh, kunci. Mau blok sete. Aing hayang janteng wae aing. Geus lah ka eueuh mah atuh 50.000 teh si jeung solmet. Rakok aing. Rakok. Heeh. Kumaha 1,5 juta. Oh, alhamdulillah bisa becorek beuri AC ayeuna oge. 1,5 juta. Mun 2 juta. Oh, Allahu Akbar. Aing mah hitung-hitung eta we lah. Wah, tadi gogos eta teh ceuli eueuh ge ku urang. Aing geus usul ya. Aing bawa deui. Nah, dompet. Pak ini jangan mau bawa harta mau dompet. Ayo cepat dia jajan kemak kemauan. Buru-buru, aing cek juga teh dompetnya di jero tas. Oh, gua geningan. Tuh. Piraku aja jangan mau bawa harta. Eta aya. Iya, nanti duitnya pokoknya can di Indonesia mau bawa duit cash tuh. Oh, gua aya ke PLKB dah. Tiba-tiba PLKB dah. Ya, mau aja. Aing bawa dia tuh mau ATM. Ayo tuh cuk. Ayo ATM tuh gak bawa poho. Bawa pisan. Ayo cuma beli cash poho aja ya. Dompet mah dibawa tapi ayo tuh poho tadi sangka ATM dulu lah. Terus kemana? Orang ini pernah belanja makanya ngeluh. Wah deh ini orang terbanyak. Sesok kepercayaan ke Aing. Ke Aing balik deh ke dia bawa duit 2 juta. Oh ngeluh pisan. Ya. Itu mah hatu cuk orang terbanyak ini disukan. Oke Aing disukan ke dia. Suka kayak kumaha. Si belajar di pasar aing we. Kan entar aja kayak putih. Udah putih kan main sih. Kayak kumain di entar dianterin ka di aing pot mau duit. Cok, cok. Eta teh ngalarisan di urang kan ngalarisan.
Ya oke oke ku aing bayar aing pohon teu mau hate aing teu mau bisnis. Cenah orang kaya tapi nganggur. Apa itu mau aduh cetek. Berarti tadi teh kan saukur ya hukum. Aku punya ini, aku punya itu, tapi nganjuk gitu. Aing kudu bubuli gigi muka baju. Ya iya heula tuh nana naon heula di dieu. Boraka siam. Ge, boleh aco. Atuh aing. Cetek ketemu aing yang menang luar negeri, tong. Ku masih mau nganyu. Sik enggak ngomong kan pun bayar. Nana cetek. Naon anjuku gerakeun. Oh yo. Ugi pun bayar teh. Mana bayar teh itu kan? Bu apa engke teh? Siapa? Balik ke lah. Oh ya. Ngomong aja lama benghar ini jajan nganyuk. Ngerakon pisan aku hungkul. Woyo! Kada steren. Ke gaeng mereka dia gantok duit. Woyo!